Nya eusian pulsa nu 30 paketkeun weh. Mangga, Bi. Pulsana atos lebet, kantun maketkeun. Oh, iya HP-na. Aduh, da ieu mah harga paketna ogenan 33.000, Bi. Kumaha atuh? Nya paling dieusian deui pulsa nu 5.000. Pan kurangna 3.000, tapi pulsana teu aya nu 3.000, aya ge nu 5.000. Nya atuh sok weh, nu penting mah tuluy dipaketkeun. Jadi sabarahaeun kabehna? Jadi 40 hijieun, Bi. Tah asup pulsa tinggal maketkeun ya. Ih, nah teu hade maketkeun. Anda tidak dapat membeli produk ini cenah. Naha teu waras. Kumaha eta teu waras tah kumaha mangkaning? Kuduna mah waras, Bi, pulsa pan aya malahan maleuwihan. Tapi aneh ieu paket teu bisa dibeli. Cia tuh kumaha teu bisa dipake mah, percuma meuli pulsa oge. Oh, ngajaran anu harga 20.000 nya. Iya tuh meureunan saeutik. Ngajaran we ieu mah. Ih, geuning sarua tuh sia teu bisa dibeli paketna. Aneh ih. Maknya teu waras ti, kalah mubah we pulsa ieu mah. Nya teu mubah da pulsa mah aya teu ka mamana. Ngan ku anehna teh teu bisa meuli paket.